Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biman katumul Qur'an syaulillahi laumul fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ibu-ibu, oke, bapak-bapak, anu kusim kuring dipahamat. Saca acan, ngala jengkeun, urang mupa dimahan deui kabunya. Mudah-mudahan nami-nami deui. Nami-nami urang semangat kana ibadah, semangat kana talabul ilmi. Enak terada kirang kana talabul ilmi penyepanya. Pemenuju usung kana mikir. Anu namina sholat biasana nyebatkeun jami para ulama eta nomor hiji sebenarnya. Insyaallah ku ngawas kana ieu patung mukim bakal kapanah nomor hiji nanti mana sadanaana oke diawuh kana sholat kaduana Allah miwaran sholate nyeta miwaran pinter. Naon sababna dina kitab Fathul Muin disebatkan di dia bubabnanya kahiji mukodimah, kadua syarat sholat, katilu sifat sholat, kaopat sunat abad, kalima pangbatalan sholat, kagenepna kaditu sholat sunat. Teh aya disebatkeun di dieu mah bab cai, bab wudu. Teh aya disebatkeun di dieu mah bab haid, bab najis. Teh aya. Ayana di mana? Dina syarat sholat. Upami nyebatkeun syarat sholat pasti nyarioskeun kana bab cai, nyarioskeun kana bab haid, bab najis. Tah ayana teh dina saat sholat. Kuma bisa kitu upami Allah miwarang kahijami sholat teh berarti miwarang pinter. Nyapanya gimana pinter, jatuh terang sadayana bab cai terang, aina bab wudu terang, bab najis terang, bab haid terang. Tah eta teh aya dina syarat salat sadayana teh. Tah terang eta teh kanggo nunjang naon? Nunjang salat. Berarti asli ditilik dina segi anu ilmu ku urang dikaji ras-ras bahwa sholat teh eta nomor hiji anu salis masana nol sedikitnya. Tah eta teh nunjang karena sholat sadayana oke. Ayeuna urang teu dibanding kanggo emutan urang sadayana, urang terang rukun-rukun sholat katalah sadayana, teras pasunatan terang, mana sunat ab'an, mana sunat hai'at terang dina sholat tedanya, teras pangbatalanana terang cekap teh sakitu. Abdi yakin 100% da acan sahur. Nah, sabna nyaeta aya hiji deui urang kedah kuninga kana
syarat sahna sholat. Disebabkan lagi syarat sahna bikin sahna sholat. Tahir kadang-kadang urang teh di nomor dua kan asa tadi tinggal syarat sholat lama. Ah cekap sholat guru nama tara ditinggal saya dina aku dina punya kadang-kadang gitu caina anu kumaha cara ngangguna bebersihna anu kumaha ayana najisna anu kumaha urang teu terang padahal upami teu terang eta teh kinten-kinten sah moal sholatna moal mata kitos ngahiji. Terus sholatnya pasti hiji bakal pinter, kedua bakal uninga karena segala rupa perkara. Katimana bakal api, pasti api. Sabab naon api na dina sholatnya tergantung ke dina syarat. Dina syarat, upami syaratna orang misalkan guruna api, insya Allah karena netepan oke bakal api gitu. Ayeuna tentang najis terang cara ngumah najis kumaha api ka urang teh bakal api ke dina salat lagi kumaha mimitina mata tinggal bakal ketinggal jalmi anu ilmuan salatna oke itu bakal api lantaran uninya upami kieu mah sana dina wudu lagi kacau dina najis api lain atos kaditu lagi amuradul sholat nauge nah gitu nah mata kisah paket gitunya orang terang kena bab-bab cai terang kena wudu terang kena najis terang ayana kena ukuran head itu kisah paket kan nge nunjang sahna sholat periogi atau gitu menyoba periogi ulah di api lain kan kedua dina syarat mah eta hiji perkara insya Allah nya kene sebabkeun hiji perkara anu wajib gitu disebabkeun sholat sanis di luar sholat tapi nyiring karena sholat kene teh gitu hiji perkara anu wajib. Nah, kumah bisa gitu, insya Allah upami urang uninga mah kadang-kadang dina sholat oge sok api, insya Allah bakal api. Ieu kalebihanna ke ilmu dina ilmu fikih syarat, ieu syarat kadang-kadang tetiasa diteteksi, tetiasa kauninga ku urang, gitunya. Wargi naon? Ia masuk pada sekhatos ku akal sapertos dan kalangkang gitu kalangkang anu ayah dina badan urang gitu ayah nate ngiring terang manawi disebabkan sarate nyeta perkara anu sok ngiring tingkawit ayana ngawitan ngawaskan takwiratul ihram dugi ka awe salam ieu syarat kedah aya tuh itu mana kita cekap cara bigi kadang-kadang teu uninga ka dieu nama ieu teh kalebetkeun naon wajibna teh kan gitu nya da salat sami sanatu naon tapi wajib tah bae anu pikir dipisahkeun syarat mantap muka juga kalau rumah kadang-kadang siun jadi imam teh itunya hariwan sok singis tenicak karena ilmu nah upami gitu insya Allah mah hari petenya banyak jantan imam tehnya mah datang awal dunia akhirat mung insya Allah saupami ngawas mah sakedik-sakedik urang bakal uningan sakedik-sakedik insya Allah dina kalalepatan anak oge bakal dihapunten upami disarengan sareng ngaos eta bakal dihana ngaos teh tong dilalawarakeun
itu keneh, senak itu keneh, itu kelebihan anak mengaus. Bila mana ayah kalepatan, maksudnya tadi hajanya. Kalepatan kurang teh, tak eta ayah rusuh dihapunten. Tak kumah bisa gitu, simpuri umaja tecekap tadi oge paduna hungkul sholatnya panjang. Pas sunat tanana hungkul, sunat abadna terang, sunat hayatna terang, ayana pangbatalanana tepikin katalan, tapi teterangkana syarat sah nama tetep muang dugika sah darajat nate pak sholat nate. Kuman bisa gitu umajak tenggirin pak kulirinya ngawas tetrasi lagarin pak sali-sali itu tapi kita yang salis mah secara senarilah nyamanya repot tidak air sama kan awas gitu lah ya nah gitu so kurang lebat air nama sali-sali pasun bisurut di sholat adiyo pasal mertelakin dina pirang-pirang salatna sholat asyartu adikalan sholati ma yuwa tawaw paku alaihi siatu sholati walaysa minha wa kudimati surutu alal arkan li annaha awla ditakdimi ini syartu ma yazibu takdimuhu ala sholati wa istimroruhu fiha anun amina sholati nyaita hiji perkara anu salalamina sok ngiring kana eta perkara sapertoskeun ayeuna salat tah salatna salat teh wudu wudu teh sok ngiring dina pada naona dina pada tapak hasil wudu nate kedah ayat timimiti takbiratul ihram dugi ka awe salam eta asar namina teh asar nyebutnya berbahasa ieu asarna wudu teh kedah ayat gitu manawi teras ngiring dugi ka saepna teh salat wudu teh gitu urang bersih angguan tina najis syaratna teh tah dikawitan netepan Allahu Akbar dugi ka awe salam tong aya najis anu napal itu syaratna manawi disebabkeun perkara anu ngiring dina saginaona tapakna asarna fungsina gitunya urang kena bersih badan urang dina sholat salatna teh kena suci tikawin tetepan dugika tungtung henteu pedahkeun salatna wudu kumaha ke tengah-tengah netepan hitut pak nya kumaha ke tepan salat sholat teh wudu heula nya tah saur ulama teh cekap tecekap itu ayat tuntunanana sok sanaos jabatkeun salat salasagiosna urang kada wudu sok sanaos parantos wudu parantos lebet urang netepan upami netepanana salat zuhur bagai dua rakaat heung kitu wayahna kedah uih deui margi naon anu namina syarat perkara anu wajib ayana anu selalu ngiring dina eta perkara tikawit prak salat takbiratul ihram dugi ka awe salam akhirna kedah aya eta ya aduh ya eta anu namina syarat manawi dina syarat mah eta sesah milah-milihna mana anu wajib mana anu sunat mana anu wajib kana salatna tetara pak ente
tang seseleta mah ieu acak-acakan teh di dieu anu ngamaknaan urang lalakon teh nya. Ibu insyaallah sigana bapak ge bakal ngagebeg upami ku abdi dicanyoskeun. Salat sahna salate teu mutlak wudu. Jadi sanes wudu itu wudu teu mutlak wudu. Itu mutlak wudu. Aya apa nyeroskeun kitu? Ieu ku abdi peryogi dicarioskeun naon supados janten ilmu ulah sembarangan. Lantaran naon katinggal ku urang ieu hampir sami sareng kayakinan sareng urang. Urang carioskeun heula abdi buat ti payunya punya sasakalana ieu lakona ipun bojo nikah sareng poin bojo Muhammadiyah ku. Muhammadiyah ramana di ditu janten naon bu janten keamanan di Muhammadiyah naon lagi nabi nikah ti payuna sanes bu ti payuna abdi nuju seneng-seneng gaul sareng orang Muhammadiyah orang persatuan sateruskeun orang LDII nya nah nuju gaul abdi mah ti payun sering-seringna teh eta harita. Malahan dugika gani sobat tuh ayeuna masih keri kamari nikah teh nya yul sareng abdi biasa we roman gitu nya ah gani berencana lagi roman manawi abdi sering seueur kajantenan-kajantenannya cariosan-cariosan anu aneh kantos tah hiji waktos abdi nuju ngaos di Pajagalan itu. Di Pajagalan teh tiap ieu Pak tiap sasasi sakali aya pangaosan keliling namina teh pangaosan Ihya Ussunnah kitu nya. Tah ngariung ge sapatu ngariung beres ngariung di eta direncanakeun kitu. Ari rencangan teh muka ieu muka majalah keun mah disebatkeun majalah namina majalah nami. Ali dirinya teh nerangkan dina perkawis wudu. Wudu teh sanes salat anu mutlak pikeun salat. Oh, keterangan apa panjang? Ngagebeg upami ditinggal mah anjeunna ge was-was, leres teh gitu. Tah naon cenah sababna teu mutlak teh? Tiasa ku ibak oge janten cekap ku ibak junub langsung netepan saminya sareng urangnya keterangan ananya sami buteun oh da acan keterangkeun langsung netepan mun sami eta teh manawi sareng abdi ge ibu pasti ngakepeun disebabkeun ieu teh. Sabab naon dina pada kengeng parantos adus junur henteu wudu heula langsung netepan eta kengeng bu. Sadaya kalangan termasuk urang oge kengeng mung insyaallah urang mah kengeng wasana aya salatna. Tah ditu dipermasalahkeun eta teh dugi kakil eta dina dina majalah eta ibak biasa ge sah dianggap tepang bu gitu. Salah abdi oge alasanana panjang bu. Kami pernah ngari ngobrolnya sanes sanes berargumentasi naros kami ku abdi diwalantil rawas pisan gitu berarti ilmu teh gitu. Nah sababna berarti teu kudu wudu-wudu deui salilana atau cekap eta. Nah cenah kitu eunda teu aya teu salat batal deui. Aya salat batal teh aya ibak teh aya rupanya. Teh salat batal. Eta cara ningkeba gitu nya, nya dewe-dewe-nya kitu. Tah kajadian ge aya bu. Sering nyata, dah sami itu keterangan anak pada kengena, yo gitu.
ngan beda orang nganggo syarat itu mah dengan nganggo syarat itu kumpul bahkan tuh saya nenaroskeun ngobrol gane anu sasami sareng urang mah nya sering abdi ge mun sareng benten sareng abdi kayak pengalaman cenah ngajarkeun teh kenging atos imam junub langsung orang sholat tanpa wudu kenging tanpa wudu kan beda nya abdi teh dikieukeun bu atau hari itu mah cete batal cete bobo batal ingin hula batal atau teu disaratan orang gitu mah rawuh sing teh geus tong wudu-wudu cing teh teu pikeun katama calik calik kitu nah mana lagi orang sembarangan nanti kitu nyamunya sami eta teh buka dinya kayak orang yang ayah itu teh mun gitu mah keras kawitan abdi terang waktu seroman mah gitu nya eta mah tepikeun ka iba kumpul oge anu sunat sah datos ka basuh atuh sadayana da teu satunya da eta mah kayangnya aku lain mau da eta mah daya kata batnya niat mandi gitu gak bersih gitu manawi nuti payung mah abi nu pertama pisan keras pisan itu sehingga ditinggal mah daya we bodo teh sama sekali cengkape ku imam ada yang tadi nama jalan eta tah ayah nage power power pa ayah nage ayah eta teh kenging senang urang netepan palantos junub langsung dan nabi ge kitu jeungnya kitu tuh pada sami kaingna gitu cuma itu mah teu nganggo syarat urang mah ge aya syaratna hayu priyogina ulama teh pak nya gitu baru ngetaruskeun kitu kelepek-kelepek pak gitu nya taruskeun nya ngobrol gitu saur abdi teh aduh batal cerita di ikut mah jadi bobo jadi gini ah untuk dan daya salah saat itu wah gampang lah wah segini atau ini ketama tunggu dulu itu imak kuhiji ah gitu nah periyogi orang ngawas ya kade orang kapayun seperti permasalahan anu orang periyogi uninga karena ilmu fikih teh gitu. Janten kada dicucuk sang ulama na kumaha gitu. Eta leres syarat-syarat tapi henteu manji gitu nya. Teu manji sakahoyongna nya punya. Sakahoyongna apa eta teh gitu. Ah di dieu mah mutlak syarat sahna salat teh atos wudu. Gitu kan yang kayak ayat perjalanan rumah biasa lagi gitu. Kayak di waktu sana nah gitu bu manawi kade bu zaman ayah namanya pabeli cariosan dan gitu nih orang kedah tuh bu itu teh sami pada sami kengin bu kengin gitu kengin sami yang bikin sami seperti kengin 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 gitu tapi ayah salatna orang tadi napar kami syarat ulah nyebatkan kieu ah seneng ngariweuh-riweuh gitu nama-nama urang emutan nama-nama pada melan sanes justru memperingan wawasan sapertoskeun tadi urang syarat geudah wudu ari cekap wudu kumaha nya deui ka wudu paitanya teterang upami batal tengah-tengah kumaha di kualaran aku mana? Orang kan kudu deui datarang ya, elmuna teu cekap ku ngawitan asal kudu heula teu lan kitu nya. Manawi teu nyebutkeun syarat eta emut patokanana di ayeuna nu nami syarat perkara anu wajib anu selalu ngiring kana eta perkara tapi asalna tapakna tingawitan ayeuna dipidamel na eta salat upami salat mahnya dugi ka tamat kedah aya teu kenging teu aya katos ta eta salat
hiji perkara anu wajib. Sok teras surutu salati khamsatun ahaduha toharotun an hadasin wa jinabatin. Surutu sholati ari pirang-pirang syaratna sholat eta khamsatun aya lima. Ahaduha salah sahijina tina an lima teh nyaeta toharotun gedah bersih. Bersih naon an hadasin tina hadas wajinabatin saleng tina zinabah. Hadas alit saleng hadas ageng. Upami urang netepan syarat keda suci urang tina hadas alit, keda suci tina hadas ageng. Hadas alit nyaeta ku wudu. Wudu hadas alit tepan. Upami wudu berarti tos kalakon. Hadas ageng nyaeta ku ibad jinabat teara. Mohon jinabat kilu. Bari resmi. Teraskeun at-taharo lubatan anadopatu wal khulusu minadanas wasar'an rabbul mani al mutaratabi alal hadasi awin najis. Oh, sakitu lah. Naon anu namina toharo? Toharo teh aya dua, hiji cek lugot nyeta bebersih atanapi bebersih tina kokotor. Nah, orang cerdas kenalan cek lugot. Janten upami orang bebersih hungkul mah ngepel. Insyaallah ada kabonak alhamdulillah ada kabonak. Ayeuna bebersih ngepel eta taharoh tapi cek lugot. Ayeuna ngabasuh anggoan bebersih saur lugot. Janten kadar bebersih mapa namina eta saur lugot. Kadar bersih nu peryogina mah bersih we kitu. Janten upami tina kotor janten bersih tos taharoh we. Itu benten sareng cek naon cara gitu. Nyaeta anu bersih tina najis atanapi tina hadas. Anu disusun kenalate tina hadis tina najis atanapi tina hadas. Kumargi sakitu kedah dibentengkeun. Jadi bakal kepenak muliana niatnya bu, bakal kepenak muliana niat. Tiasa bentengkeun kieu. Ibu ayeuna nyeuseun wadah rumah, aduh rumah sanes nyeuseun. Rumah wadah upami sakadar bersih mampu saur lugot. Hoyong kenge kanyaran ibu rumah wadah kedah saur hukum sara gitu. Janten rumah wadah teh kudu saur hukum sara. Kumaha carana niatan orang sejak ibadah. Benteng upami diniatan sejak ibadah pasti nganggo caina bakal diperhatos dina banyak. Antara naon? Pan kedah sareng ilmuna ngaran ibadah mah resebu. Nya, ari kadar bersih mah cara bege mangga ku caina kunaon ge kene. Tah upami hoyong nilaina ibadah nyawayang kedah dielmuan. Ya punya kedah dielmuan caina anu kumaha cara ngabersihkeunana kumaha
sahur ilmu syarat tuntunan urang, baru nilainya ibadah. Ayana dina naon antawis urang bebersih sahur syarat, bebersih sahur lugot, bentana dina niat. Mata niat sangat diperyogikan dirinya. Ayuna sena emas liat jantan marmut di dia. Upamina saukur asal bersih masjid gampil. Nu penting mah bersih pakai wangi atas beres ya. Beres etama lugo cek lugo. Hoyong niat ayuna saur hukum syarat ibadah nyakelah di ilmuan. Abdi mah ieu teh bade ibadah. Ngepel teh bade ibadah di masjid teh kamanaon supados sah henteu ngutang najis. Berarti dina ngepel pasti di ilmuan. Cara ngabersihkeun najisna kumaha pasti di ilmuan. Terus teh kitu cayna anu kumaha pasti diperhatoskeun nyapanya tuh. Jadi panawi urang sagala rupa oge bade ngepel, bade nyeuseuhan, bade numah wadah, kantun tinggal dina mana. Dina mana ieu niat urang ibadah sanes kitu we. Upami bade niat seja ibadah maka bakal pengin nilai ibadah ngan syarat kedah di ilmuan. Insyaallah oke jantung ibadah gitu kedah nya. Manawi seueur perkara anu dunya tapi ngajanteukeun kenging pahala di akhirat karena naon alus niatna. Leres teh perkara akhirat anu tadina katingalna janten nilaina dunya dina hartos teu kenging ganyaran karena teu aya niat. Manawi niatan ka ibu ka jalan ka mana ka mana ge seja ibadah. Ngan kade ulangi lauk di mana-mana anu seja ibadah kedah diamuan kedah sesuai saran hukum sara kitu unggul dina teu. Manawi ieu disebatkeun supaya sulinga ieu cenah da tiap ka masjid mah pasti rek salat teu tiasa kitu di dieu nyebutnya artinya lantaran naon aya anu namina toharoh cek lubot aya anu namina toharoh cek istilah toharoh cek lubot mah kadang-kadang bersih cekap nyebutnya heuh kitu niat ibadah toharoh cek istilah mah di dieu salatake anu berhubungan ngabersihkeun tina najis anu berhubungan ngabersihkeun tina hadas eta dua pokona mah. Pokona mah ngabersihkeun urang tina najis ngabersihkeun tina hadas niat membersihna teh berarti ibadah nilainya cekap sakitu cekapnya setan. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga nya. Allah.